Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak izin kumargi abdi mah orang Sunda asli Banten hoyong nyarios bahasa Sunda. Nu kusim kuring dipihormat Bapak Camat atau yang mewakili dalam hal ini masih dalam perjalanan. Anu kusim kuring dipihormat Kepala Desa Hegarsari Bapak Nono, anu kusim kuring dipihormat. Anu kusim kuring dipihormat di Biro Pemerintahan Setda Provinsi Jawa Barat yang diwakili oleh Bapak Hari. Oke, unsur Forkopincam Kecamatan Kadungora aya Bapak dan Ramil atau yang mewakili. Oke, Bapak Kapolsek atau napi mewakili. Oke, Bapak Ibu sadayana anu kusim kuring dipihormat nu oge nu dipibanggakeun. Panginten langkung tipayun hayu urang sami-sami panjatkeun puji sareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana dina dinten ayeuna urang tiasa kempel patepung lawung patepang wajah paamprok jonghok dina raraga sosialisasi rencana pengadaan tanah jalan tol Gede Bage Tasik Malaya Cilacap. Sholawat sareng salam pamugi tetep tercurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Painten Bapak Ibu simkuring ngadeg di payun di dieu nyaeta kawakilan ku pimpinan simkuring ti pejabat pembuat komitmen atanapi PPK pengadaan tanah jalan tol Gede Bage Tasik Malaya Cilacap Direktorat Jenderal Bina Marga anu mana linggihna di Jakarta. Dina kasempetan ieu simkuring painten bade ngajelaskeun perkawis nu ngabelatar belakangina ku ayana jalan tol Gede Bage Tasik Malaya Cilacap khususna di wilayah Kabupaten Garut. Anu wana panginten nu parantos ku urang diuningakeun sadayana jalan tol anu ayeuna digadang-gadang namina Gede Bage Tasik Malaya Cilacap tipayun pipengker parantos viral ku namina ayana tol Cigatas. Nya Bapak Ibu panginten kitu. Dalam perencanaannya memang 2 tahun ke belakang itu adalah dimulai dari Cileunyi, Garut sampai Tasik. Namun dalam perjalanannya karena di jalur selatan ini khusus di wilayah Provinsi Jawa Barat sampai ke Cilacap, jalur existing atau jalan anu aya teh ngan hiji-hijina nyata jalan nasional nu parat deui ka Pangandaran, teu aya deui jalur alternatif. Nu mana panginten di wilayah Kabupaten Bandung tinggawitan ti Nagreg dugi ka Malangbong ka dieuna upami bade lebaran teh macet kantenan kitu nya. Oge bade ngajuk-juk panginten ti Garut ka Pangandaran meriyogikeun waktos anu panginten meriyogikeun waktos anu lumayan kitu tah. Panginten ku ayeuna jalan tol teh nu kahiji nyaeta kangge ningkatkeun aksesibilitas antar wilayah. Bapak, Ibu, panginten bade ka Bandung gampil henteu kedah wae ka jalur anu ayeuna jalan nasional oge bade ka Tasik, ka Ciamis, ka Pangandaran dugi ka Cilacap biasa emang lewat jalan tol panginten aksesibilitas nate urang tingkatkeun kitu ku ayeuna jalan tol. Margi di wilayah utara mah di wilayah Jawa bagian utara Trans Jawa parantos nyambung. Kangge aksesna aya 2 alternatif. Painten anu kadua nyata kangge mengembangkan atau ningkatkeun pengembangan wilayah. Anu mana panginten ayeuna ku ayeuna jalur anu masih jalur existing wilayah bade ningkat teh panginten sesat. Nu kahiji orang akan berpikir dari aksesnya. Anu kadua panginten tinu macetna tadi akses nyawa kostea gitu paeuna jalan tol mah panginten akses ganca pamugi engke kapayuna ningkatkeun tina pengembangan wilayah gitu anu aya panginten di Garut mah panginten terkenal ku sentra oleh-oleh gitu nya. Panginten engke ku ayeuna jalan tol teh biasa ngadistribusikeun baik orang maupun barangna gitu. Terus nu katilu nyaeta kangge ningkatkeun pertumbuhan ekonomi wilayah ieu tantos Bapak Ibu upami aksesna kabuka panginten ke aya jalan aya jalur anu mana urang gaduh kasempatan ningkatkeun atanapi numbuhkeun ekonomi di daerah heula di daerah anu ayeuna di wilayah Kabupaten Bandung kamari mah
atau dicanangkeun kampung-kampung produktif, aya kampung UMKM olahan industri rumahan gitunya. Kangge oleh-oleh, aya kampung kerajinan, aya kampung buah-buahan. Pamugi ieu ku ayeuna aksesna kabuka, engke kapayuna tiasa tersalurkeun gitunya. Eta panginten tinu ngalatar belakangina jalan tol ieu. Terus nu katilu, jalan tol ieu panginten anu luasanana kirang lebih 4.200 hektar total Bapak Ibu. Ieu jalan tol anu ti ujung ditu dugi ka ujung dieu teh panjangna 200 kilometer di wilayah Jawa Barat oge wilayah Provinsi Jawa Tengah. Mung khusus di wilayah Jawa Barat anu mana kalebetna segmen Gede Bage, Garut Utara, Tasikmalaya, Ciamis dugi ka Pangandaran, panjang si jalan tol teh nyaeta kirang langkung 168 km di Bandung dugi ka Pangandaran teh Bapak. Panginten di wilayah Kabupaten Garut Nyalira yang eta di perbatasan Nagreg dugi ka perbatasan Tasik paling dieu kirang langkungna 34,2 km. Anu mana di lebetna salah sapanjang ti ujung di ka ujung dieu nyaeta difasilitasi ku ayana 2 exit tol. 2 exit tol ieu nu kahiji di Banyuresmi, anu kadua di Cilawu. Tah pamugi nu ayana 2 exit tol ieu painten alhamdulillah nu kahiji mah di Kecamatan Kadungora. Biasa engke kangge ngajug-jug ka ditu ka dieu teh kangge urang bade angkat-angkatan, kangge urang bade aya peluang usaha biasa gampil tersalurkan ku ayana manfaat jalan tol ieu. Oge nu kahiji memang nu kadua anu aya di dieu di Banyures kangge rest area di Kadungora eta. Anu kaduana di Cilawu panginten di paling di dihandap. Ieu panginten engkena meh gampil oge pengembangan wilayah anu parantos dicanangkeun baik di pemerintah daerah oge ka pemerintah pusat. Da kumargi trase anu ayeuna aya di dieu di Gede Bage dugi ka Cilacap teh parantos ditetapkan untuk koridornya. Baik itu kalau kemarin-kemarin ada isu tol Cigatas trasenya kesana kemari itu hanya isu. Dan yang ditampilkan untuk saat ini yang disosialisasikan saat ini adalah trase yang sudah disepakati bersama baik oleh pemerintah pusat, oleh Bapak Gubernur, oleh Bapak Bupati, oleh Bapak Camat di wilayah masing-masing daerah, yang mana bertujuan untuk kemajuan daerahnya masing-masing. Di nu panjangna 168 kilo tadi, di lebetna sapanjang 168 kilo eta melintasi 7 kabupaten kota, 32 kecamatan, atuh 144 desa di lebetna. Anu mana aya 7 kecamatan di Kabupaten Garut sareng 40 desa Kabupaten Garut anu bakal engke terkena pengadaan tanah kangge pembangunan untuk kepentingan umum ieu. Nu salah sahijina panginten Kecamatan Kadungora, Desa Hegarsari anu ayeuna diayakeun sosialisasi di tempat ieu Bapak Ibu. Terus panginten nu tadi difasilitasinna total aya 8 exit tol tinggawitan Kabupaten Bandung dugi ka Kalipucan di Pangandaran. Nu kahiji upami exit tol di wilayah Bandung aya di Majalaya, aya di Nagreg, anu kadua tadi di Garut, di Banyuresmi, anu kaopatna aya di Cilawu, di Desa Cilawu. Kalaresan rest area anu tadi di Kadungora aya hiji rest area anu mana panginten gaduh olahan sentra kerajinan, sentra oleh-oleh panginten ke tiasa kerjasama kangge penyuplayanana itu Bapak Ibu. Salajengna panginten di wilayah Kadungora, Desa Hegarsari, tina perencanaan DPPT kirang langkung di Kecamatan Kadungora teh periogi 98,31 hektar. Anu mana engke kapayuna bakal kaangge ku jalan tol. Nu mana di Desa Hegarsari Nyalira yang eta kirang langkung 15,83 hektar. Bidang tipayun anu rebet
karena perencanaan hasil ti konsultan perencana nyata 197 bidang nu mana kamari ieu kapangker parantos diverifikasi ti desa kirang langkungna aya 370 bidang anu bakal terkena. Kunaon biasa berubah di 187 dugi ka 370 panginten tiasa wae margi upami perencanaan mah biasana 2 tahun kapangker da margi mapai di Bandung, Garut, Tasik, Pangandaran. Pelaksanaanana dina persiapanana ayeuna kangge penetapan penlog namanya di 2020 panginten di lapangan tos aya nu terjadi ical galeuh Bapak Ibu. Tos aya oge anu panginten hak bagi waris di nusa bidang milik orang tuana gaduh putra 7 tos kabagi-bagi panginten sagala rupi anu hal-hal atanapi faktor nu biasa nambihan bidang. Tapi eta kumargi kitu bakal difasilitasi selama bidang-bidang itu ada di dalam trase, maka kita undang untuk disosialisasikan terkait rencana pengadaan tanah ini. Ieu panginten di desa Hegarsari, trasena nu warna hejo. Panginten anu tadi atanapi nu dilebetna teh aya rorompok, aya kebon, aya sawah anu bapak ibu ayeuna di kagungan gitu. Anu mana dilebetna teh bakal kaangge ku jalan tol Gede Bage, Garut Utara, Tasik Malaya, Pangandaran. Pamugi ku ayana jalan tol ieu di wilayah Hegarsari panginten tiasa ngabuka akses ke nu paling ditu di wilayah jalur existing oge jalur anu ayeuna aya biasa sapalima tersalurkan ke jalan tol pamugi nyeueuran manfaatna kangge urang sadayana. Panginten ieu teknisna Bapak Ibu nu mana tadi parantos diuningakeun oge di Biro Pemerintahan Setda Provinsi Jawa Barat ku Bapak Hari terkait tahapan pengadaan tanah bagi pembangunan untuk kepentingan umum dan tercantum dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012. Di dalamna dilebetna aya 4 tahapan ageng, 4 tahapan besar Bapak Ibu. Nu mana nu kahiji nyaeta tahap perencanaan. Anu